Pamirsa kaum dangu sadaya wilujeng patepang deui tangtosna alhamdulillah dina denget ieu emang tiasa nempangan pamirsa ngalangkungan jomantara tangtosna dina acara carita Sunda nyata carita wadul hayang sugih miara tuyul. Alhamdulillah ayeuna urang parantos dugi anu ka-18 gitunya. Kumaha pamirsa dina danget-danget ieu dararamang sadayana. Syukur we upami daramang mah da mang oge sapara kanca ayeuna aya dina sehat walafiatnya. Bukituna ka pamirsa anu kalersa nuju manco atanapi nonton dina ieu channel tong hilap di subscribe nya nyata wek carita Sunda channel supados emang tiasa mintun deui carita-carita Sunda anu saterasna. Kukituna mangga urang teraskeun hayang sugih miara tuyul dina bagian anu ka-18 hasil karya cipta Mang Egi Fajri dicandaku Mang Egi Fajri. Tong nyangkolong tingkana waktos mangga urang ngamimitian prung Kamana ari Kang Ohimnya? Wayaki wari can aya embol-embol. Biasana wanci lohor sok aya balik heula. Ieu mah teu aya. Narek nyorek kitunya. Atanapi kumaha ieu? Lain ieu pamikiran asa beteu pararugu ieu. Asa teu ngeunah rasa. Baru ngusinang teu pararuguh kieu nya. Nah bahan aya naon cenah kira-kira sok teu kaharti ai taeun teh. Bararudak di tengah teu aya ieu. Nunggulis sorangan bae. Nah, di barudak lamun geus ulin sok poho ka waktu ai taeun teh. Ieu bet lalenyapan jeung gegebegan bae. Inget bae kana hutang juragan Mukri. Tinggal ngitung poe kana mayar. Sedengkeun duit geus eueuh. Kudu kumaha ieu geus kieu urang Kang. Punten, mangga, kin antos sakedap. Euleuh, geuning juragan istri, mangga calik juragan. Nya. Kin sakedapnya antosan bade nyandak leuteun. Ulah, ijah. Ulah. Ya kuring di dieu moal lila-lila. Moal lila-lila. Ngeun aya perlu sakedeung ka maneh. Kumaha masalah hutang teh
geus siap mayar tah. Nah, kalah ngahuleng. Ijah, semun, juragan. Nya masalah hutang ye. Pan ieu geus wancina mayar. Kumaha geus siap tacan. Nah, juragan, kan kana waktosna sabulan tinggal 2 dinten deui. Nya. Ngarti kuring ge tinggal 2 bulan deui. Maksudna teh tinggal 2 poe deui. Ngeun wayahna ieu mah. Sabab eta duit nek diputerkeun ieu modal. Geus ieu mah wayahna bae kudu aya poe ieu. Duh juragan, hapunten heulanannya. Ja Kang Ohimna ge nuju teu aya. Nah, maneh mah ijah kudu nangguan si Ohim bae. Nan teu bisa ku maneh sorangan. Nya abdi mah kumaha ceuk salaki bae. Ya kumaha ge kudu aya salaki. Ieu ijah, lamun memang geus datang kana wanci nah kudu nunggu salaki. Meureun ari duit mah aya sanajan eueuh salaki ge. Nah, maneh masuk pabeulit kieu boha-boha moal mayarnya. Duh juragan, punten pisan. Sanes abdi teu deuk mayar. Nanging dalah dikumahanya. Tah. Ieu maneh geus mulai alasan. Kaciri ieu maneh berarti teu deuk mayar kana hutangnya. Ulah sok kitu ijah. Ari nginjem ku babari kana mayar ku hararese. Ulah sok kitu ieu. Pamali maneh. Juragan, sanes abdi teu deuk mayar kana hutang. Ya memang hutang mah kudu dibayar. Nanging kumahanya. Ai. Ari maneh. Nah, bet kumaha. Ari keur nginjem maneh bahasa kumaha kumihi, ya kudu aya. Ai wancina mayar bet ku kumahaan. Kumaha tadina ieu. Duh juragan, hapunten pisan. Sanes abdi teu deuk mayar. Nanging dalah dikumahanya. Ieu ulah sok itu. Sok blak-blakan geura. Lamun puguh aya duitna geura kadiekeun. Kami nek geura kanu si Dudung ye.
juragan anu saleres nama kieu kin sakedap abdi bade sacarita sangkan juragan bisa ngartos, sangkan juragan bisa paham. Ih, teu bisa ijah. Sabab ieu mah lain keur cacarita, lain keur ngadongeng. Ka dieu genek nagih hutang, titik. Ulah sok kitu ijah. Ulah sok berbelit-belit, geus geura kadiekeun. Kami nek geura kanu si Dudung ye. Burit. Juragan. Pugu. Abdi teh kamu sibahan. Naon? Dedengean teh kamu sibahan. Nah kamu sibahanan ari maneh? Ulah sok ngorai ieu ari jadi jelema. Jadag-jadag kamu sibahan. Ulah sok alasan maneh. Ai kamu sibahan kunaon maneh? Juragan, punten pisan artos pikeun mayar kana juragan teh teu aya. Loh. Ngomong teu aya. Keur naon maneh ieu? Leumpang isuk datang burit usaha maneh. Bet teu aya, teu kaharti ieu ku kami mah. Juragan, artos pikeun juragan teh teu aya. Aya nu maling juragan. Teu bisa kitu maneh ijah. Ulah sok loba alasan. Kami mah teu percaya lamun duit maneh aya nu maling. Sakali deui teu percaya. Ulah sok kitu maneh. Aya bae. Wancina mayar hutang ditagih sok loba alasan kaditu. Aya nu maling, saha ieu nu maling? Atuh meureunna juragan. Upami terang mah nu malingna meureunna geus tos di kumaha boa. Lain kitu maksud kami mah. Eueuh ti dituna. Kami mah teu nyaho aya nu maling, teu nyaho kumaha, nu penting duit kami balikeun ka dieu. Aya naon ieu? Ih, betera ribut kieu ieu teh. Punten juragan. Tah heueuh maneh Ohim. Ku kami ditunggu-tunggu ti tadi. Di mana maneh? Punten juragan. Ohim teh parantos gotong royong tah. Dinya di Pali Barat. Rek ngadamel pondok pesantren. Masa bodoh urusan kadinya mah. Kami mah teu hayang nyaho urusan kadinya mah. Kami mah urusan duit ye. Urusan hutang pihutang. Nah, maneh teu deuk mayar. Dedengean cenah.
Cek si Ija duit maneh anu maling eueuh teu dituna ieu. Ulah sok kitu maneh. Duh juragan, punten pisan. Sanes kami tedek mayar karena urusan hutang. Ja memang hutang mah kudu dibayar. Ngeundalah di kumaha juragan. Anu pikeun dipasikeun ka juragan teh teu aya. Aya nu ngagondol. Kacida teuing. Menang cecep-cecep sasen 2 sen ari geus kumpul di paok batur. Heug teu naon-naon. Sanajan bae kami teu percaya kana alasan maneh, tapi masih keneh dibere hampura. Tempo 2 poe nya. Ieu poe Sabtu, Minggu, Senin eta duit kudu aya. Lamun teu aya, naon wae anu aya di imah maneh, anu sakirana laku kana duit ulah dikoretkeun, pasti ku kami dibawa. Duh juragan, hapunten anu kasuhun. Tong boroning sarupaning harta naon anu sakirana bahan jadi duit sama sakali teu aya di dieu mah juragan. Kami mah teu peduli teu nyaona naon, nu penting nama poe Senin kudu aya. Geus nek anu si Dudung kami ieu. Ija, asaku harianeun ieu urang. Kudu kukumahaan ieu geus kieu nya. Bet aya-aya bae aya ku ayana ta duit keur mayar hutang. Ngeun tega nya ieu deung-deungeun teu nyaho ka nu sangsara. Ngeunah we nya nyokot duit boga batur. Kang Ohim, kudu kumaha ieu urang geus kieu Kang? Akang ge bararingung Duh. Dibere tempo urang 2 poe cenah. Lamun teu aya naon bae nu di imah urang cenah. Anu sakirana berharga mah bakal dibawa. Naon kira-kira nanya? Kang Ohim, lamun memang poe Senin urang teu bisa ngagalang kunaon bae, keun lah Ija marela ngorbankeun nyawa. Ulah sok kikituan Ija. Istighfar we heulaanan, istighfar. Keun urang sugan ebong bolongan. Abina-bina teuing ya hirup urang Ija ieu geus kieu. Punten Kang Ohim. Aya Kang Ohim. Heuh maneh. Aya naon Sin? Punten piwarang ka ditu ku Abah Haji sareng Pak RT. Saurna aya obrolkeuneun. Oh, nya lah.
Heug maneh teh heula. Ke uing ge ke kaditu. Heug heula maneh teh heula. Oh nya atuh nya Kang Ohim. Mangga atuh. Sok. Bet aya bae si Husin ye. Nyaho keraruad kieu ye. Aya naon deui cenah ya Pak RT jeung Abah Haji. Asa bet kabina-bina teuing ieu hirup ye. Pararugag kieu rek lelengkah ge. Asa ku pararugag teu puguh. Aya naon cenah Kang Ohim? Ieu Pak RT jeung Abah Haji. Miwarang kaditu deui cenah. Nya atuh teu naon heulanan. Dasarna ge keur heulanan. Hitung-hitung ngebangbrangkeun pamikiran bae urang. Asa batraruad teu puguh ieu teh ye. Atuh ditinggalkeun heula nya Ijah. Sing kade bae heula di imah. Keun heula anan sabar bae heula urang. Sugan bae jaga sok page teu mah urang aya bolongan Ijah. Heug nya ditinggalkeun heula. Nya atuh Kang Ohim. Sing hade-hade bae nya. Atuh. Kadang warga sadayana ye urang mengpeung istirahat, urang aya obrolkeuneun saeutiknya pikeun langkah-langkah urang anu saterasna ieu teh. Kumaha sadayana tos kumpul deui? Parantos. Nya. Ayanan cenah ya Pak RT. Mengenai tujuan orang sadayana pikeun ngabangun ieu pondok pesantren tangtosna ieu urang swadaya masyarakat. Taku kituna mulai ti isukan mah urang ngayakeun keliling lembur. Maksudna kumaha ya Pak RT? Kieu urang disuhunkeun sumbanganana pikeun kalancaran ieu pondok pesantren gitunya. Mangga mulai ti isukan mah wayahna kudu aya anu ngeliling kampung. Sasen 2 sen saikhlasna urang pikeun ngamimitian ngabangun pondok pesantren gitu tah maksudna teh. Atau satu bae atuh. Syukurnya taku kituna isukan mah dimulayan baik gitu. Sok urang di mimitian deui yeuh gotong royongna sangka negara rampung urang ngumpulkeun batuna yeuh. Mangga Pak RT siap. Kang Ohim. Nah, bat nguluwut kitu ih. Ngalamun kitu ih awas kade ih. Manggulan batu sok bari malaweung kitu laenan ke. Nindi beke kana indung suku. Beke. Maneh Husin. Henteu uing mah teu ngalamun. Geus we lah daripada kieu kitu mah mun ngopi bae heulaan tah doh.
Ngeuna ieu we kuring ngopi ieu. Bari jeung roti. Maneh makan opieun bae nya. Batur campuh bagawe maneh mah ngopi bae nu pake kaomong. Maneh mah Husin. Moal nyaho naon anu jadi bahan pamikiran aing. Panyanyut alabatan buku kusut tah pamikiran. Lain Kang Ohim. Ari Kang Dudung teu aya kamana cenah? Pan kerisuk aya pamajikanna ka dieu. Kang Dudung cenah teu cager cenah. Teu pati sehat. Nya. Nah, ieu uing masuk poho bae ai taeun teh nya. Padahal tan sakolot-kolot ya awak. Nah loba poho. Pamirsa kaum dangu sadaya, rupina urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Carita Sunda, carita Wadul dina judul Hayang Sugih Miara Tuyul dina bagian anu ka-18 nya. Insyaallah dina bagian anu saterasna urang tiasa patepang deui. Hatur nuhun dina segala perhatosanana. Apunten bilih aya cariosan anu kurang berenah. Atur nuhun permios cag.